nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dahu. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi samii'il 'aliim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin hunafa'a wa yuqimus salata wa yu'tuz zakata wa dzalika dinul qayyimah. Faya ayyuhal hadzirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Hadirin kaum muslimin sidang Jumat rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah diantawis tanda kanya Allah ka urang sadayana. Urang dipaparin kene kersa diwidian kene urang ku Allah sejak naqarrabkeun diri ngalangkungan ibadah bil khusus dina ieu wasilah salat Jumat. Mudah-mudahan ieu salat Jumat sing jadi wasilah kanggo urang sadayana kalebetkeun jalma-jalma nu taqwa, jalma anu ridho ngajalankeun parentah Allah, jalma oge anu ikhlas nebihan perkara-perkara anu dilarang ku Allah Subhanahu wa taala. Para ulama sering ngawasiatan ka urang sadayana supados urang nyeurkeun ibadah, supados urang nyeurkeun zikir teu aya sanes. Tujuan urang diciptakeun ku Allah teh teu aya deui mung bade ngalakonan ibadah mahdohna atanapi ibadah ghairu mahdoh. Jalmi nu kumelendang di alam dunia mangrupikeun pepelakan urang sadayana, pepelakan amal-amal urang sadayana. Adunya sijnul mukminin, dunia mah mangrupikeun kendali penjara keur jalma-jalma nu taat ka Allah, keur jalma-jalma anu nyuprih karidhoan Allah, keur jalma-jalma nu hayang dilebetkeun surga ka Allah ku Allah Subhanahu wa taala. Allah sok ngemutan ka urang sadayana bahwa jalmi teh tadina teu aya maot atanapi teu aya, terus ku Allah dihirupkeun diteu ayakeun deui jeung bakal dihirupkeun deui. Ieu janji Allah ka urang sadayana anu ka catat tina firman Allah Subhanahu wa taala. Kumargi urang ayeuna teh hirup di fase kadua, sateuacanna urang teu aya dihirupkeun ku Allah, diutus ku Allah janten khalifah seja ibadah ngabakti deus ka Allah Subhanahu wa taala. Dipayuneun urang aya hiji alam kubur anu fase katilu anu bakal sadayana jalmi bakal ngarandapan. Kumargi kitu urang kedah mempersiapkeun diri urang pikeun mayunan alam anu katilu. Kumargi kitu para imam, para kiai, para musannif kacatat tina kitab Nasaihul Ibad aya 7 perkara anu bakal nulungan urang, aya 7 hal anu bakal yunawwir, bakal nerangi urang sadayana, hartosna bakal ngabantos ka urang sadayana. Kahiji al-ikhlasu fil ibadah, urang kedah ikhlas ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Urang kedah nebihkeun ibadah urang tina sifat riya. Ibadah urang ikhlas lillahi ta'ala, lamun ibadahna riya mah linnasi. Kumargi kitu tina kitab Tibyan dicarioskeun ti ulama Dzunun rahmatullahi alaihi qala salasun alamatul ikhlas. Saur anjeunna aya 3 ciri jalma nu ikhlas ibadah. Kahiji istiwaul madhi wadami minal ammati,
hartos nama dianggapna berprinsip boh jelema bade muji urang, boh jelema bade nyela ibadah urang, anjeunna teu terpengaruh. Dipuji ku batur ibadahna tetep dinamis, dipuji ku batur tetep anjeunna istiqomah na ibadahna. Sanes wae ibadah mahdoh tapi ibadah gair mahdoh. Bapak RW, Bapak RT, kepala desa, para abidin, para ustad sadayana ngajalankeun amalanana teu kaganggu ku madhi wa zammi, teu kaganggu ku pujian anu batak nyombongkeun diri urang, wa zammi jeung teu matak tersungkur terjatuh karena dicela orang. Anjeunna tetep istiqomah ngajalankeun segala perkara anu jadi amanah Allah ka anjeunna. Janten dik dipuji rek teu dipuji, anjeunna tetep konsisten tina ibadah. Kaduana saurna teh ciri ikhlas teh wa nisyanu ru'yatil amali fil amali. Lamun anjeunna nyieun hiji kahadean, buru-buru anjeunna mau pohokeun kanu eta kahadean, teu pernah dicaritakeun ka batur, teu daek ngomong-ngomongkeun ka batur, di mana rek dicaritakeun oge sejak tahadus bi nikmat jadi uswah kanu sanesna. Jadi anjeunna teu terpengaruh atanapi anjeunna cepet mempohokeun lamun anjeunna nyieun ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Katiluna ciri jalma ikhlas nyata waqtaribu sawabil amali fil akhirah. Ibadahna teh prioritasna teh keur bekal jaga di akhirat. Aya keterangan jalma anu milampah amalan dunia, jalma anu milampah amalan dunia tapi disandarkeun ka Allah Subhanahu wa taala, maka eta amalan dunia teh dipayunan Allah teh kal amalil akhirah, seperti amalan akhirat. Tapi aya jalma nu milampah amalan akhirat tapi amalan eta teh disandarkeun kana dunia, maka eta amalan akhirat teh bakal jadi amalan dunia. Ieu tergantung niat urang dipayunan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kahiji supados alam kubur urang terang, supados alam kubur urang matak nyenangkeun, kahiji urang kedah ikhlas ibadah. Wa ma umiru teu sapati-pati kami marentahkeun ka anjeun kabeh liya'budullaha supaya anjeun ibadah ka Gusti Allah teh mukhlisina kedah ikhlas, urang ngarasa kapaksa kaluar tina hati sanobari bahwa urang salat, urang zikir, urang ngaos Al-Qur'an, urang ngabdi ka masyarakat, memberikan yang terbaik ka masyarakat teh da Allah mah teu butuheun sadayana amalan eta teh pikeun urang sadayana. Kadua tina naswayul ibad supados alam kubur urang pinuh ku barokah rahmat Allah. Birrul walidaini kedah sae ka ibu rama, ibu nasab, wa ibu munakahat, wa atanapi orang tua ilmu, reka guru, reka mitoha, reka kolot sorangan, eta teh kolot-kolot urang keneh. Tong beda perlakuan, boh abongnya kami toha beda kasih sayang urang. Mitoha urang cek agama teh kolot urang. Indung bapak anu ngalahirkeun urang eta teh pasti kolot urang. Guru anu milari anu maparin ilmu ka urang teh sami eta teh sepuh urang. Maka dicarioskeun pangsae-saena sedekah mungguh Allah Subhanahu wa taala dina lingkungan pentingna sedekah teu aya deui urang teh sedekah ka ibu rama sareng sedekah ka nu janten guru. Katiluna silaturahmi, urang kedah tiasa ngajaga silaturahmi. Sakedap deui urang mayunan pesta demokrasi ulah sabab perbedaan pilihan ngaruksak silaturahmi. Jadikeun pesta demokrasi teh ngawujudkeun ngahijikeun perbedaan, urang kedah kersa narima perbedaan,
margi sautami-utamina jalmi lamun jalmi tos tiasa ngahargai batur. Maka pemilihan umum anu sakedap di bakal dilaksanakeun ku urang ulah sampai urang pegat silaturahmi ti sami-sami saagama, sami-sami sanagara, sami-sami samanusia. Kaobatna supados alam kubur teh terang alla yudai'a umruhu bil maksiati. Koma ulah dibiakeun umur urang teh kunyeun loba dosa. Ku loba nyieun maksiat. Al insanu malul khata' wa nisyan da pasti jalma mah bakal poho, bakal teledor, jalma mah bakal poho jeung bakal nyieun dosa. Tapi urang kudu bisa ngukur. Urang anu gaduh akal dipaparin hidayah ku Allah, hidayatul akli, urang kudu bisa ngabedakeun mana perbuatan nu pantes cek urang, mana perbuatan manfaat keur urang atanapi keur sanes-sanesna, jeung mana perbuatan-perbuatan anu ngaruksak ka diri urang. Otak urang ulah coba-coba jeung berusaha meminimalisir perbuatan-perbuatan maksiat. Lamun urang masih keneh nyieun maksiat, maka urang segeralah istighfar ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wal khamisu alla yatabi'a hawahu. Ulah coba-coba urang jadi budakna hamba setan. Ulah jadi nuturkeun kahayang hawa nafsu. Innan nafsa la amaratun bisu. Ari hawa nafsu mah hadirin sok ngadorong urang teh kana perbuatan-perbuatan anu tojaiyah sareng parentah Allah. Eta namina hawa nafsu. Ku Allah titah ngaji kalakah ulin, ku Allah titah salat malah maksiat, ku Allah tidak sedekah titah sedekah kalakah koret. Dan nafsu mah pembawaanna kitu. Kagenepna ayyajtahida fit taati. Hadirin ibadah zaman ayeuna mah seueur godaan, matak urang kedah serius, kedah jihad, kedah bener-bener sungguh-sungguh ngajalankeun taat ka Gusti Allah. Urang kudah pinter, kemajuan teknologi, HP, TV, internet, media sosial, urang kudu pinter, lain berarti urang kudu ngajauhan da moal bisa jauh, tapi jadikeun HP sarana deukeut ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dieun konten-konten anu manfaat ke umat Islam, anu bakal jadi ngalir sanajan urang tilar dunia, ninggalkeun alam dunia. Katujuna ayub sira zikrullah, kedah seueur inget zikir ka Gusti Allah. Bahkan Allah marentahkeun urang teh kedah zikir ka Gusti Allah sepanjang hari, sepanjang malam. Tapi mungkin mustahil ke urang mah ukuran jalmi-jalmi awam mah bisa eling ka Gusti Allah. Dagangna kudu dagang nu eling, ngajarna kudu ngajar nu eling, olahraga nu eling, urus rahayatna nu eling. Tapi ulama maparing opat cara sing sajalma nu milampah opat ibadah di opat waktu ieu ku Allah dianggapna zikir ka Gusti Allah. Kahiji ngantosan salat subuh, qabla subuh sanaos 5 menit, 10 menit urang tos calik dina sajadah zikir ka Gusti Allah, maka zikirna nu 5 menit, zikirna nu 10 menit, zikirna nu setengah jam, ngaos Qur'ana atanapi nu sanesna ku Allah dihitung eta jalma teh zikir sepanjang hari. Kadua ba'da subuh hatta israq, dingawitan ba'da subuh dugi ka moncorongna panon poe. Urang teu bisa qabla subuh kaberangan, ba'da subuh atuh ngantosan sakedap zikir ngaos Quran 10 ayat 20 ayat mah niatan ka Allah zikir, maka urang zikir ka Gusti Allah ba'da salat subuh eta dihitung ku Allah zikir sepanjang hari. Qabla subuh teu tiasa, ba'da subuh hese karena kaburu gawe, qabla maghrib
Satengah genep tos hadir di masjid, ngamparkeun sajadah, nyandak cai wudu, bukakeun Al-Qur'an, ngaos Yasin, ngaos surat nu sanes. Eta teh nutupan kakurangan urang tina teu zikir ka Allah Subhanahu wa taala. Masih keneh magrib karek balik gawe, ba'da magrib saparantos urang salat, urang nyempatkeun diri, ya Allah paparin waktu abdi qabla subuh hese, ba'da subuh hese, qabla magrib hese. Coba magrib bah tu dugi isya cobian urang eling ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ieu senjata atanapi ka umat kautamian umat Kangjeng Nabi lamun kersa zikir sabada opat waktu tadi atau qabla opat waktu nu tadi, maka saur para ulama eta jalmi anu diatang zikir ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawat